Capek kieu euy, bulan puasa teh capek rasana nya dagang aing mah. Hareupeun sugana laku atuh. Bug, coba mana jualan? Oh, boy. Aing mana eta geus di mana? Iya, Bug, urang teh di masjid. Yang balik deui we teh. Nah kunaon maneh make balik deui tah? Aya we Bug nu poho. Coba lirik dek di handap di luhur ka handap. Ada nu salah maneh mah. Naon nu salah tah? Atuh deuleu Bug. Si dieu ka dieu teh tempo araret kuman ku mata. Oh, teu make samping maneh teh. Heuh, Bug uing teh poho teu moal samping nge masjid teh. Jadi teu jadi we ah. Jadi aing teh ana teh nanganjeun sahur. Kayaknya cincau. Woi, cincau uing mah jang anu buka lain jang sahur. Ari ka wehna, hayang jeung sahur kita cincau bae mun jeung buka. Geus pasaran jeung buka mah cincau bae jeung sahur rega bisa tuh. Bisa wae, boy. Ngan mandi sabaraha? Goceng 10 daek tuh maneh. Anjir eta ayeuna geus tahun 2025 sedangkan cincau harga 1000-an keneh. Tidak boleh begitu, Bu. Harus bisa gabung karena barang siapa dan manusia siapa yang berbagi kebaikan di bulan puasa pahalana gede matakan cia kudu mereka aing. Tah, ieu sok ada yang ceramah wae teh. Jadi we kasut kieu. Besok atulah yang kumaha atuh hayangna. Keukeuh aing hayang goceng 10 siki cincau nambur kadekeun. Da keneh weuh jatongna. Tuh, kumahanya. Teu bae atuh sok keur KCS mereka. Bager reka bikin kabeh. Tah, gitu atuh gabung. Mantap itulah CS ku. Banget. Nah, karah gula. Ini enggak ucin cewek nama. Tuh. Karah nu kieu. Wah, sia ngabohong. Naon kitu sia ngabohong jualan teh. Deka teh ngabohong, boy. Tadi teh ayaan nganting kumaha kasarean deka. Make kasarean sok aneh teh ngan dagang kasarean deka. Bisa kumaha ngadagangkeun oke kasarean. Kan mas dagang kituna. Tadi teh salat asar. Geus atuh dek teh tunuh. Poho dek teh langsung we deka jadi ingetan ek dagang. Terus kitu kumaha we? Terus geus kitu balik di ka carita nu maneh bahwa cincau aing geus eueuh berarti ku maneh dapakeun maneh warna hejo. Naon sih jadi mowa baju hejo. Urusan ada cincau jeung baju hejo anu aing mah. Nya aya atuh cincau warna naon? Warna hejo kan? Tak nu maok na ge pasti warna hejo. Gabung. Saya ulah mancing keimanan aing jeung amarah aing teh bulan puasa. Oh hubunganna baju hejo jeung cincau hejo aing nu maokna kumaha teh sih? Nya aya hubungan nama boy. Pan dia maneh rusak bisa kan kana dagangan uing tah berarti maneh. Bug geus ulah mancing amarah dege bulan puasa teh buka. Bayangna deka ieu tuh. Jadi ieu aing ieu pokona bisa dibuka-buka eta kumaneh. Teh dege geus eueuh. Buka-buka itu naon? Naon teh kram buka. Ieu kram. Ieu kram anu nya masalah kram. Santai barudak santai. Sakedeung ge buka, baeng ke Mas buka marek sir teu ngeulangeun geus. Kitulah kram. Cincau aing ngadadak beak gitu. Biasana nemokna teh warna hejo. Tah, si Sabuy kan. Nah, maka jadi bisa nyalakeun ke si Sabuy emang cincauna dipaku si Sabuy. Lain gitu kan, pan biar kokorota dagangan aing. Eueuh cenah tah, saha berarti ku Sabuy kan? Astagfirullahaladzim, maraneh duaan. Sok nyalakeun ka aing. Kieu nya kram. Si Gabug dia mawa tas, mawa ieu. Jadi si Gabug jualan kan. Nah makinyakeun ka aing naik meuli tadi teh, kan geus beak. Nyalakeun si ieu mau ku aing cenah cincauna. Lieur aing ge. Sok coba tanya ku maneh jualan lain si Gabug. Ku aing urang tanya, "Bu kemana jualan lain?" Kram, jualan aing mah alhamdulillah geuning beak. Kehet. Siap biak cicau teh lain ku aing goblok. Pasti teh jualan goblok geus dibelian ku batur hayang dalapeun aing teh. Cur sia teh. Atuh boy dek lucona sabar we sabar dek orangnya humoris. Bae ladenan ku maneh. Heuy. Kam, eta naon dibikin wis Sabuy? Ah, teu Bu, ieu mah duit yang meuli es nah. Oh, duitnya. Tuh ek ngeureheulanya we nya. Bu, eta razia leuh. Oh anjir. Oh, Kram, teu kuat lapar dek teh. Sok nganengkeun batur di sini.
Akhirat aku sih gabung ini. Ayo sabar ya. Punya HP aing cannya call TikTok ya. Rahanya. Aduh. Video rame. Segini. Bag. Halo. Tunggu ya. Gua kampura di Tasi Saboy. Tunggu ya. Oh, tuh. Pak ngerti budak ya. Agak aja. Sabar. Anjay lagi ketik sial Pak gua. Sabar. Ganti buka ya Allah, sabarin. Wah. Hamra. Oh, hek. Ayo, awas. Bagus. Ikram.